Kitu cenah aja kesepuhan bapawaslan cenah mama tos uih meureun wae aya anu tibuner kesepuhan ka payu geus balik kitu encan nya wae kesepuhan bapawaslan ka payun bulan aya ka payun wae kaulan pangresan apa waslan ti kalir da pupu anggang ti wetan teu bisa nepi bos kodok cenah mama anu ngagaduhan citapen kula ti wetan teu bisa nepi rasa bapa waslah anu dibuner cenah kula rasul digigir pangaping negeri bapa kadus deui bapa kadus cenah mama malaikat nu ngariksa bapa kadus nu Bapak Ulis Dedi Bos Korlap Bapak Haja Bapak Besan Panguri Padang Tata kesepuhan Nada Paruka kesepuhan Nada Paralun Karuku Hatur Nuhun Pangresa kesepuhan nepi hormat kumawan kesepuhan kumiringan baktikeun seuni bapa waslan deui mangga kesepuhan anu bener sajeng bangsa bapa waslan nu sajeng bangsa kitu hatur nuhun pangresa Bapak ulu-ulu cenah mama aya anu magaduhan cai eta Bapak ulu-ulu anu bageur jurik cai tuh eta sareng bapak kodok cenah anu magaduhan citapen ujang geus kodok kulah